Pak. Waalaikumsalam. Abi bade ngulem. Mohon. Kangongkin acara. Acara naon? Acara syukuran bayawak pae. Bayawak pae. Mohon. Ari akhirnya kita no pemilih dipanggil engke dina panggung disebata Ustaz naon? Ari nu katelah. Nya. Sanasional. Mohon. Ustaz Cocodot. Ustaz Cocodot nya. Pemilih amplopna sabaraha 1,5 tiasa. Cukup ku cau Lampung. Cau Lampung mohon. Hatur nuhun Ustaz Cocodotnya. Sami-sami. Mohon. Mungkin supados tiasa dongkapnya. Insyaallah. Pas geleduk kiamat. Mohon. Wassalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.